Hakan. Balik. Tadi ku aing dibere rokok, eta mah Balik. Rokok. Bebem. Assalamualaikum. Kumaha guguran teh euweuh wa euy. Iya aing ngarek. Berungsel Di dieu di dapur keur naon wa? Kalau mana ka ulin ah. Aing korekna butut tuh ah bagong. Naon teh ditumu-tumu korek itu. Nya teh hirup-hirup. Anye parna. Mau korek tuh? Korek ge kuat ditumu-tumu nya wa. Mau korek Aya tuh? kuriku. Balangsak-balangsak ting hirup teh wa aing. Tah. Ada ditiiskeun. Atuh tong korekna hungkul jeung ududna. Ya, an nyawa balangsak teh. Astagfirullahaladzim. Ngapong kontuk korekna. Deka. Ulin. Rek naon teh rek nyangulin wa euy.